Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal arsa qablal arwah wa khalaqal arwah qablal ajsad wa khalaqal khalqa ila lam yakun lahu sama'un wala ardun wala bahrun wala syai'un ajaib. Wassalatu wassalamu ala man ja'alallahu lahul habib wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi allazina hum yafuzuna biyaumin karim. Qad ajma'al muhaqqiquna ala anna fasral khitab wa amma ba'du kama naqalahu Sa'ad Tabtazani an Ibnu Ashir qala li anal mutakallim yaftahu kalamahu fi kulli amrin zibalin bi zikrillahi wa tahmidihi wa salati ala nabiyyi fa iza arada yakhruja ila ghardihi fasalla bainahu wa baina zalik biqouli amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wa qala ulama khuzil ilma bidirayah ma'as sihati riwayah liyanalal hidayah. Para ulama, para kiai, para santri, baik itu santriwan maupun santriwati, allazina warasatul anbiya insyaallah. Anu kusimpuring sangat dihormati kalian patos dimuliakeun ku Allah. Mohon maaf pada kesempatan ieu simkuring penyebatan satu persatu nama, karir, alamat dan jabatan. Insya Allah simkuring kegirangan rasa hormat tepat dalam posisi takziman wa takriman. Para pemerintahan sebagai abdi negara, pelayan masyarakat, pengayom masyarakat, pelindung masyarakat yang terdiri dari 3 lembaga negara, baik itu eksekutif, legislatif atau dari yudikatif yang saya hargai, yang pada kesempatan ini dihadiri oleh Bapak RT yang punya wilayah dan Bapak Kepala Desa, Bapak tokoh masyarakat dan segenap lapisan masyarakat, baik itu bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, serang pemudi, anu sami kesimpuling sangat dihormati kalian pantas dimuliakeun ku Allah. Oke, wa khususon yang terhormat komunitas bowling. Katanya di sini ada komunitas bowling, gasing bukan bowling. Begitu pula pada komunitas kolecer yang saya hormati dan saya hargai. Bapak panitia penyelenggara Maulid Nabi, Bapak panitia membawa acara, sami-sami kesimpulan sangat dihormati kalian terus dimuliakan Allah. Hadirin hadirat jemaah Maulid Nabi rahimakumullah. Urang panjatkeun puji jeung syukur ka Allah
anu parantos nyiptakeun 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, dan segala yang ada di langit, segala yang ada di bumi, dari pertama kali alam fisika sampai metafisika, karena hanya kudrat dan irodatnya, hanya karena nikmat dan karunia-Nya, hanya karena sulhi kodim dan tanjijinya, urang sadaya biasa berkumpul bersama-sama bersilaturahmi dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sholawat beserta salam urang curahkeun ka baginda Nabi. Beliau adalah seorang yang selalu menjadi solusi di setiap situasi dan kondisi. Beliau adalah orang nomor 1 di dunia dan tak pernah ada bandingnya. Beliau adalah pejuang yang mencurahkan segala bentuk pengorbanan, dari pertama kali jiwa, raga, harta, bahkan sampai cinta di dalamnya. Sehingga orang tengok sejarah ke belakang, dahulu di zaman prasejarah, umat Islam dijajah, diinjak-injak, hak asasi diperas dan diperkosa. Nyawa manusia tidak lagi berharga, hukum rimbalah yang berlaku, siapa kuat siapa dapat. Maka dengan perjuangannya, dengan kekokohan dan kegigihannya, pada tanggal 17 Ramadan tahun 8 Hijriah terkibarlah bendera kemerdekaan umat Islam di dunia di bawah proklamator Muhammad Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman dan Ali. Alhamdulillah. Sholawat beserta salam semoga tercurah pula kepada keluarga, sahabat, umat Islam di dunia ila yaumil qiyamah. Di dalamnya urang sadaya mudah-mudahan jaga dina poe kiamat tiupan nomor kedua, di mana manusia stres mencari pertolongan, stres mencari perlindungan, urang mendapat spesial panggilan syafaat di Kangjeng Nabi Muhammad. Amin ya robbal alamin. Para jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, urang percepat wae heula. Kumargi simkuring suarana ya agak serak-serak basah. Kenapa Ustaz ini jadi serak-serak basah kalau kata penyanyi dangdut? Mungkin karena ada 51 kampung yang harus didatangi. Ini walaupun suaranya sudah serak, harus dipaksakan saja. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, urang memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi, Nabi yang kata orang disebut Nabi bes. Kunaon kitu mantak ieu Muhammad teh disebut Nabi besar. Sepanjang perjalanan manusia di dunia, sejarah banyak mencatat orang-orang besar yang ada di dunia. Ada yang besarnya karena pangkat, jabatan, dan kekuasaan. Tetapi seiring dengan pergeseran waktu, seiring dengan perubahan zaman, pangkatnya sudah tidak lagi berlaku, jabatannya sudah habis sampai di situ, maka kebesarannya tamat sampai di situ juga. Contoh, dahulu ada seorang raja yang disebut the King of King, raja di atas raja. Siapa raja itu? Raja tersebut yang bernama Nebukadnezar. Ustaz, saya kurang hafal kalau ada seorang raja yang menguasai dunia namanya Nebukadnezar. Saudara-saudara santri, saudara-saudara kiai, kalau di dalam bahasa kitab, di dalam bahasa Al-Quran, Nebukadnezar ini namanya Bukhtunasrun alaihi laknatullah. Yang kedua,
raja yang posisinya menguasai antara jagat raya yang bernama Saddad bin Ash. Seorang raja yang sangat diktator, seorang raja yang sewenang-wenang, hirupna kumaha dewek baik. Maka tinggallah cerita, baik itu Saddad bin Ash maupun Nebukadnezar, kekuasaannya sudah tidak ada lagi, kebesarannya nyungsep. Sampai di sini kita hanya tinggal cerita. Yang kedua, ayat manusia di dunia yang besarnya karena harta benda yang melimpah. Kalau orang Sunda bilang, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Rumah yang megah, mobil yang mewah, perusahaannya di mana-mana, sahamnya kelas internasional. Dahulu menjadi orang nomor 1 terkaya di dunia waktu hidup di zaman baginda Nabi Musa alaihi. Siapa Ustadz nama orang kaya tersebut? Namanya adalah Qarun alaihi laknatullah. Bagaimana kebesaran Qarun? Qarun dihargai, Qarun dihormati, manusia semua tunduk takluk. Kenapa? Karena banyak duitnya saudara Qarun. Makanya kalau orang kaya curuglah heras, Bu. Coba kalau di sini ada orang kaya ular walir jalan-jalan ke kampung ini. Bagaimana? Orang kaya tersebut mempunyai pendirian yang sangat dermawan. Bilang sama tokoh masyarakat di sini, Pak Haji Karya, ini masjidnya udah bagus. Tetapi kalau untuk menampung mauludan sebanyak ini terlalu kecil. Kata orang kaya nunjuk urugan kurang dia. Didanai oleh orang kaya tersebut sabulan beres. Kenapa orang kaya curugna heula? Bahasana sudah banyak punya campuran banyak. Simpurin kita tanya heula, antum I can speak English? Bahasa Sunda juga yang penting orang beres dulu kan. Akur-akurnya, pokoknya akur kumain baik kita. Para jemaah, orang kaya sekali menunjuk beres. Tetapi kalau kita lagi miskin, kita lagi kere, kita sedang ada dalam posisi bangkrut, nunjuk-nunjuk. Pak Haji Karya ini masjidnya terlalu kecil, urugan kurang dia, 7 mulut dangus-angus. Makanya bapak seorang suami lamun ketemu duit ulah main tunjuk baik apa majikan. Kecuali kalau kita lagi kaya, kita lagi bujur, kita lagi banyak duit, nunjuk ke beras curug. Nah, bila mana orang terjadi kaya. Ketika saudara menjadi pemimpin di rumah tangga, aiker miskin mah karena kusin tandur. Cara ngajual padi ulah main tunjuk baik. Curugmu tidak sekeras itu. Nah, hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Qarun kehebatannya, Qarun kegagahannya, Qarun kebesarannya, titik sampai Allah menenggelamkan Qarun dan semua hartanya ditenggelamkan di laut Qulzum atau dengan bahasa umumnya di Laut Merah. Alhamdulillah. Nah, hadirin jemaah Maulid Nabi yang dimuliakan Allah, bagaimana dengan kebesaran Nabi Ulah? Bagaimana dengan kehebatan Nabi Ulah? Bagaimana dihormatinya Nabi Ulah? Nabi Ulah digedekan bukan jabatan, bukan karena pangkat, karena Rasul kita tidak ada bintang di pundak. Apa Rasul kita dibesarkan karena harta benda? Tidak. Rasul orang yang sangat miskin. Bahkan kemiskinan Rasul ada sebuah doa yang diulang-ulang oleh Rasul. Saudara-saudara, ibu bapak hadirin, di tengah-tengah kemiskinan Rasul sering mengulang-ulang doa. Apa saya ingin ijazahkan ibu-ibu bapak-bapak siap menerima, Bu? Siap dididik beri ilmu doa Kangjeng Nabi di waktu miskin? Siap? Saya belum siap. Kenapa? Doa Rasul bunyinya begini, Allahumma ahyini miskinan. Ya Allah, semoga
semoga kehidupan saya dalam keadaan miskin, dan semoga mati saya dengan keadaan miskin. Nanti digiring, dimahar, semoga dibarengkan jeung jalma-jalma miskin. Ada di sini yang mau ijazah gua ini, hirup yang miskin aja. Nabi di tengah-tengah kemiskinannya, dia berdoa agar Allah memberikan kemiskinan. Nah, Rasul dibesarkan bukan harta benda. Apa Rasul dibesarkan karena hanya ingin mencitrakan diri, dibesarkan oleh umatnya, dibesarkan oleh sahabatnya? Tidak. Rasul dibesarkan bukan karena jabatan. Rasul orang dibesarkan bukan harta benda. Rasul bukan dibesarkan karena ingin dibesarkan, tetapi semata-mata Rasul digedekan ku Allah Subhanahu. Kalau memang satu hari Allah ngagedekeun jalma, sadunia yuk ngaletikeun jalma, tidak ada yang mampu. Tetapi sebaliknya, di mana jalma diletikeun ku Allah Subhanahu wa taala, digedekeun ku masyarakat sadunia, itu tidak akan mampu karena la yazilu mawalaid wa yaitu man alaid. Gede letikna jelma, sugih miskinna jelma, kerek dan bangkrutna manusia, hidup dan payahnya jelma mengikuti skenario Allah yang digerakkan Lauhul Mahfuz. Besarnya Nabi dibesarkan ku Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita tahu bahwa gedena Nabi mah karena semata-mata digerakkan gedena ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana setelah Rasul ini menjadi besar? Rasul dipuji di surga, Rasul dipuji di neraka, Rasul dipuji di langit, Rasul dipuji di bumi, Rasul dipuji oleh kalangan manusia, Rasul dipuji dengan orang-orang di luar manusia, bahkan seluruh makhluk memuji atas kebesarannya. Emang sebagaimana sih kebesaran Nabi? Allah Subhanahu wa taala pernah berbicara kepada Nabi Muhammad dalam sebuah hadis yang bernama hadis kursi. Hadis kursi ini kalau menurut Kiai, min haisul ma'la minallah wa haisul abdi min nabi. Cik Allah Subhanahu wa taala, Muhammad laulaka ma khalaqtul abda. Andai kata saya tidak menciptakanmu wahai Muhammad, saya tidak akan berkenan menciptakan 7 surga, dan saya tidak akan menciptakan 7 neraka, saya tidak akan menciptakan kolam lauhul mahfuz, aras kursi, langit bumi, dan segala makhluk yang lainnya, andai saya tidak menciptakan kamu wahai Muhammad. Inilah diantara kebesaran Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pantas saudara-saudara jemaah yang dimuliakan Allah, Allah parantos nyarios dina Al-Quran. Cik Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanah. Telah ada bagimu wahai manusia di dalam jiwa raga Muhammad adalah kepribadian yang sangat komplit, kepribadian yang multi kompleks. Apapun itu posisi manusia, bagaimanapun gerak dan gerikna manusia, lamun hayang selamat dunia, hayang sukses di akhirat, hidup hayang masuk surga, itu telah disiapkan ku Allah untuk mencontoh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Mana diantara contoh? Satu diantaranya orang mencontoh akhlak baginda Nabi, kebesaran kepribadian Nabi yang sangat dipuji oleh seluruh makhluk. Di mana Rasulullah menjadi orang miskin kalau di zaman sekarang. Dengan kemiskinannya Rasulullah SAW akhlaknya dipuji, tapi tidak lupa untuk memikirkan umat yang umatnya ini belum kenal kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Rasul miskin, ibu bapak hadirin, tetapi dengan kemiskinannya Rasul mengorbankan jiwa raga. Dengan mengorbankannya biar mati dengan kelaparan asal umat nak anu salah. Satu hari Jibril datang lewat
wahyu yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Wahai Muhammad, walau saufa yu'tika rabbuka fatardo. Namun kiranya Muhammad, Allah akan memberikan apapun yang kau mau. Anda ada dalam kehidupan yang sangat sempit, harta benda yang tidak banyak dimiliki. Apa kau mau duit? Allah lewat malaikat Jibril. Rasul tidak punya duit, Rasul tidak punya usaha, Rasul tidak punya bisnis pada waktu itu. Ditawaran ke Allah, apa anjir ingin duit Muhammad? Lamun hayang duit gerang ngobong hayang sabaraha miliar, lamun hayang duit gerang ngobong hayang sabaraha triliun. Kumaha cik Nabi urang, saya tidak butuh duit. Jibril bingung. Cik Jibril, apa anjing Muhammad butuh jabatan? Apakah ingin menjadi raja di Saudi Arabia? Apakah ingin menjadi raja di Turki, di Mesir, ataupun merajai seluruh jazirah Arabia? Atau anjing hanya jadi raja sadunia? Jika Rasul, saya tuh butuh jabatan. Iya Jibril, bejakeun kau. Bingung Jibril, orang miskin diberi duit terima, diberi jabatan tak terdiung. Jibril ya orang nih Muhammad, Muhammad wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Naon hayang anjeun? Cik Nabi urang kayang kaula wahai Jibril bejakeun ka Allah. Kaula bisa heespeureuh, kaula bisa istirahat dengan tenang. Andai kata nanti di hari kiamat jangan sampai ada satu pun umat kaula anu tinggalin di darat. Rasul diberi jabatan diterima, Rasul dengan kemiskinannya diberi harta terima, tapi yang bakal ngabahagiakeun Nabi urang asal umat satu pun tidak ada yang ketinggalan masuk surga. Sampai Nabi urang mengorbankan kemiskinannya. Coba lamun urang ditanya, Pak RT, ya berapa gaji yang diterima? 150.000. Itu pun kalau cair 3 bulan sekali. Panggil sama bupati, saya kasihan sama kamu teh, saya kasih 1 bulan 1,5 juta. Alhamdulillah geus teuling ka rakyatna teh. Pak Lurah panggil bupati, punten Pak Lurah, ieu gaji aing ieu. Panggil bupati, bupati. Cik bupati Pak Lurah gajinya berapa? Gajinya 3,5 juta, itu pun kalau dan ditaikkan. Habis dengan uang transportasi, rapat dan lain sebagainya, kunjungan ke desa-desa, ke pelosok kampung hanya 3,5 juta, itu pun kalau lancar cairnya 3 bulan sekali. Cik bupati, bagaimana kalau saya tambah 35 juta? Alhamdulillah, pohok jarok karakyat. Ngaji aing di mana kena kajaro dan bupati gubernur. Tapi bagaimana dengan Nabi kita? Diberi harta diterima, diberi jabatan diterima, asal rakyat hiji ge nu katingalin asup ka surga. Itulah hebatnya Nabi urang. Nu mantap memperingati Maulid Nabi, urang mengenang sejarah bagaimana kepemimpinan Kangjeng Nabi urang, Nabi Muhammad. Bahkan satu hari ibu bapak hadirin, Rasul pernah ditawaran dari malaikat Jibril, di mana sehabis perang Uhud, perang yang sangat dahsyat, di mana umat Islam ada dalam kekalahan. 70 prajurit terlatih umat Islam kalah, menjadi orang-orang mati di kalang perang syuhada namanya kata agama. Yang 70 lagi tertawan oleh orang musyrikun Mekah, pimpinan 3 serangkai oknum edan yang dipimpin oleh Abu Jahal. Rasul kelaparan di tengah-tengah gunung Uhud, ngaganjel batu, nyanak batu, tilu butir, tilu hulu, diganjelkeun kana patuangan Nabi kunaon ku saking laparna Kanjeng Nabi urang. Ditanya ku malaikat Jibril, Muhammad ya anjeun pokoreun gelang kunaon? Lapar cik Nabi urang. Lapar iya. Kenapa lapar? Perbekalan sudah tidak ada lagi, amunisi sudah habis, bahkan prajurit tercinta saya 70 mati menjadi syuhada, dan yang 70 lagi tertawan oleh orang-orang kafir. Maka simpuring ada dalam kelaparan. Kumacik malaikat Jibril, Muhammad geura siap ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala eta gunung Uhud bisa kitu gedena bakal dijadikeun ku Allah kejo haneut jeung lautna.
Kurang timur ngomong nangis tersanggung-sanggung ejo urusan. Gerana doa ke Allah subhanahu wa ta'ala anjen dina kalaparan eta gunung Uhud bakal dijadikan sanu hangat jeung laukna beserta buah-buahan yang lengkap. Kumaha Kanjeng Nabi urang ya Jibril uring teu deuk loba pepentaan keun bae uring mati di tempat ini keun teuing paeh di kalaparan asal urang Cijambu asal urang Balagung ulah aya nu katinggalin asup ka surga. Inilah hebatnya Nabi urang. Nah nu mantap ketika urang neuk milih saha contoh hirup pang salamet di dunia pang asup ka surga contohna Kanjeng Nabi Muhammad. Akhlak Nabi yang satu lagi sebelum orang memulaikan lebih panjang. Rasul biasanya sholatnya sok selalu ke masjid jeung ke masjid bae. Aya di dieu jelema nu deket ka masjid sholat di imah aya. Tempat Nabi lain dia. Rasul setiap sholat pasti berjamaah ke masjid. Ini saudara-saudara jemaah yang dimuliakan Allah. Sebelum hijrah ke Madinah, Rasul berjamaah sholatnya ke Masjidil Haram. Satu hari Rasul ingin berjamaah ke Masjidil Haram. Setikungan deui datang ke satikungan deui ke Masjidil Haram. Muka diludahi orang-orang Yahudi. Banget diciduhan ke orang-orang musyrik. Banget diciduhan ke orang-orang Majusi. Tapi bagaimana penanggapan Rasul banget di ciduhan bari rek salat berjamaah. Cek Nabi urang bari diusap eta cidurina banget. Gusti mudah-mudahan eta jelema nuduhan kaula dihampura dosana, dilobakeun rezekina jeung meunang hidayah asup Nabi. Cobalah mendatang ka Simkuring. Neuk salat di ciduhan remek paling banget. Geus ngomong-ngomong ahad. Satu hari Rasul datang ke masjid, muka penuh dengan tujuh. Yang kedua kali, hari yang keduanya Rasul berjamaah deui ka masjid. Barang satikungan deui rek asup ka Masjidil Haram, coh deui bae. Diciduhan deui ku masyarakat di lingkungan Mekah. Kumaha cik Nabi dengan kebesarannya, dengan akhlak yang terpuji, cik Nabi urang, Gusti mudah-mudahan tah jalma nu tukang nyuduhan abdi, mudah-mudahan dihampura dosa. Gampang hati kalian ketiga harinya gampang ke masjid barang satikungan deh ke masjid cok deui bae. Cik Nabi Gusti geus katilu poean ieu banget kula pinuh ku ciduh ya. Mudah-mudahan eta jelema teh meunang hidayah. Mudah-mudahan dihampura dosana. Barang opak poean nu tukang nyiduhan Allah. Cik Nabi ka mana nu tukang nyiduhan aing ya. Sementara aing geus rindu kana ciduh jelema. Taroskeun ke masyarakat, wahai masyarakat di sini, ada yang tahu yang tukang nyiduhan karena beget kaula teh ka mana? Laporan dari masyarakat, Kanjeng nu tukang nyiduhan mah muria. Coba lamun ulang, urang syukurin loh, rasain loh biar nyaho. Tapi Kanjeng Nabi bagaimana? Nu tukang nyiduhan muria atau bisa nyiduhan deui? Si Kanjeng Nabi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saya setelah berjamaah akan melongok menengok orang yang sakit tukang nyiduhan teh. Datang Kanjeng Nabi bari mere wasiat, si Kanjeng Nabi sabar, tawakal karena apapun yang ada di dunia ini gerakannya ti Allah Subhanahu wa taala. Kalau saudara tidak bisa usaha, anak istrimu tidak punya jajan, ini ada sedikit uang saku si Kanjeng Nabi. Buruh nyiduhan. Bayangkan upah nyiduhan kumaha cik jelema nu eta Muhammad, saya bersaksi tidak ada Tuhan terkecuali Allah. Saya tidak akan mengharap terkecuali hanya harapan kepada Allah, dan saya tidak akan takut terkecuali hanya takut kepada Allah, dan saya bernabi hanya kepadamu Muhammad Rasul. Asup Islam jelema lain ku kekerasan, asup Islam jelema lain ku asup Islam jelema lain ku istilah keras dalam berbicara, tapi dengan akhlak Rasul. Orang Yahudi meninggalkan keyahudiannya, orang Nasrani meninggalkan kenasraniannya, orang Majusi meninggalkan kemajusiannya, karena akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
Numata dengan akhlak Nabi yang besar itu urang teh jangan bersikap eksklusif. Asaing pangkayana, asaing pang sugihna, asaing pang kiaina, asaing pang surgana, aya pamuda liwat raka. Macam-macam. Lihat seorang nabi berakhlak sampai memuji Tuhan. Bukan di nabi di doa. Nah, hadirin jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu, bagaimana yang kita tiru dari akhlak Rasul? Karena uswatun hasanah, Rasul adalah multi komplek. Rasul adalah segalanya untuk menjadi contoh di dunia. Kalau saudara kebenaran nasib di Allah di dunia menjadi pimpinan, pilih kepemimpinan, contohnya Nabi ulang Nabi Muhammad. Apa itu pemimpin? RT memimpin di wilayahnya, Bapak kepala desa memimpin di desanya, Bupati memimpin di kabupatennya, Gubernur memimpin di dalam provinsinya, Presiden menjadi pemimpin di negaranya. Nah, kalau saudara mau jadi RT sampai mau jadi presiden, tinggal di suri tauladan kepemimpinan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Jadinya orang teh kepala rumah tangga, maka tiru rumah tangga yang sukses, rumah tangga baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Rasul sangat sukses, Rasul sangat hebat di dalam rumah tangga. Nah, bagaimana caranya untuk mengharmoniskan rumah tangga? Pertama, suami yang berakhlak kepada istri. Karena cik Nabi ittaqun nisa, wahai kaum suami, hargai dan angkat derajatnya kaum wanita. Maka kalau kita sudah punya istri, dalam bahasa sehari-hari di rumah tangga eta teh kudu bahasa yang harmonis, bahasa yang sopan, bahasa yang etis, bahasa anu ngeunaheun didenge ku pamaje. Bila mana orang umur masih kena punya anak 2 ataupun sampai 3 anak orang, dengan bahasa seperti Rasul, di mana Rasul teh manggil kan menjadi istri teh Siti Aisyah teh, karena Aisyah yang mukanya putih kemerah-merahan, telok nyebut ngaran Aisyah. Kumacikang Rasul, ya Humairo, wahai istriku yang kulitnya kemerah-merahan, kemon. Nunahun kadang-kadang. Urang cara bahasa begitu mau, jika majikan urang mata kemerah-merahan, kehidung-hidungan majikan urang. Bagaimana lamun anu masih muda kene hayang niru bahasa Kanjeng Rasul, manggil ka pamajikan teh kudu nungeunaheun kadengena yang kemon yang. Kemarilah pamajikan merasa berbunga-bunga di pamilya, langsung menghampiri. Geus tolong cenah ieu teu pantes yang-yangan mah disebut bobogohan keur ngora, disebut nostalgia masa baheula, geus rada kolot manggil ka pamajikan teh, "Ma, ka dieu mah. Aya naon, Pah?" Begitu Bang. Aya ke Cianjur-anjuran. "Mi, ka dieu Mi." Si pamajikan, "Aya naon, Pi?" Ulah manggil ka pamajikan, "Ma muda." Si pamajikan ulang, "Aya naon, Bapak muda." Derbe pas saya holo dia. Si pamajikan tangkorak dia. Jongur dia. Aci kurang idah di terminal tadi perjudian yuk. Lain cina lain di terminal, lain di perjudian, tapi ini di rumah tangga. Tanya eta di rumah tangga gitu teh, umat Nabi lain. Bahasa lu dia, tangkorak dia, cumur dia segala macam. Ungal esuk pas saya, ungal sore pas saya, ungal bulan dulu. Ungal bulan teger pas saya, ungal tahun anakan. Ini berusaha umat Nabi lain. Numanta lamun urang yang dihargai kudu jadi pamajikan, ja urang malalaki tululakang dada, hargai dulu kaum perempuan. Suami jangan bersikap otoriter. Suami jangan bersikap kumaha dewek, ulah mentang-mentang lalaki mah tunggul nikah tangah nala bow. Keren amat kok. Tidak kumis beteng seperti Pak Oga. Di dalam otot seperti Aderai, di dalam leher seperti Holyfield dan McTesson, sekali nggak jotos hancur seperti Enden Sansiai. Itu masyarakat biasa, itu pejabat Pak RT dan Pak Lurah, iwalki di rumah tangga mah
saling memaafkan supaya sanajan kedua nabi kurang ulah mawa di rumah tangga teh tiket asup ke neraka tapi tiket masuk ke surga. Amin ya robbal alamin. Hadirin jemaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, sanggeusna urang ngajelaskeun tentang akhlak nabi, sanggeusna urang uraykeun tentang kebesaran nabi, naon ieu upahna ieu muludahan. Kadang-kadang ngonang 100 datang 1000, sibuk panitia cari sarini lagi. Nah, naon ieu upahna urang? Dari kampung sana, kampung sini, datang ke sini, sampai ke panitia ieu kekurangan biaya. Naon ieu pengorbanan urang teh dikorbankeun dina muludan aya upahna. Oh ya Allah. Nah, salah satu keterangan saha jalma nu ngainpakeun biaya ataupun duit sadirham. Ini kalau bahasa dirham, mata uang yang berlaku di Timur Tengah di negara Irak. Sadirham eta hargana mun diemaskeun 2,5 gram, 2 gram setengah. Dan kebiasaan di masyarakat urang, nominal rupiah yang paling kecil sok disebut 1000. Saha jalma nu ngainpakeun duit 1000 perak, lamun urang mangih di jalan menang duit 1000 teu ngarasa bunga. Ketika orang kehilangan uang 1000 rupiah, tidak sibuk untuk mencari, saking kecilnya nominal 1000 rupiah. Aya panitia mulu disumbangkan kurang ya sodakoh ti kaula dengan modal ikhlas ridho untuk mengagungkan peringatan Maulid Nabi. Tah naon upahna? Cik eta keterangan saha jalma nu ngainpakeun duit 1000 ganyarana sarua jeung sodako emas 24 karat sagede gunung duit 1000 disumbangkeun kana muludan urang geus boga saldo, boga cengcelengan di akhirat, emas 24 karat sagede gunung Uhud panjangnya 10 meter, emas 24 karat. Di dia aya nu boga emas sagede gunung Uhud aya bo. Sagede masjid, sagede pedium, sagede gelas bukan? Aya ibu boga sagede kumaha? Udah dia orang teu boga emas, buharana seamat nyangan emas, hesek nyangan emas mah. Lempang urang ka warung Banten nyangan emas teu meunang-meunang. Pindah kalau kasih lain kasih kotok teu meunang-meunang keneh bae. Rada ka kales setik ka Pongkor teu meunang-meunang keneh bae. Datang ka Gunung Pikukur masih teu meunang keneh bae. Ka Gunung Julang hese-hese keneh bae. Untuk di Pulau Jawa semuanya tidak dapat, kembali ke mana? Ke Kalimantan. Datang ke Kalimantan neangan emas titit ngomong macam petek bunga di teangan teu meunang-meunang, neangan emas 24 karat ke Kalimantan, balik menang sakarat. Ku hese neangan emas. Nah lamun ibu hayang loba emas, haji karya hayang piduh ku emas, sing gede urunan mul 1000 bakal dibere ku Allah ganjaran emas 24 karat sagede gunung hayang geura pangis cenah aing sedekah nu eta atuh geura paeh heula lega nyarana pieukeun di akhirat. Kumaha lamun urang sedekah mulud mah sagede kitu bakal dibuktikan ku Allah lamun urang dieu boga hutang urut muludan, insyaallah dengan kecepatan pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala hutang urut muludan moal melebihi 3 bulan bakal kabayar. Ayo boga hutang lah, mudah-mudahan geura kabayar. Amin. Paling 3 bulan aya pertolongan Allah Subhanahu wa taala lamun boga hutangna karena muludan nu matak lamun kakurangan selek, kakurangan besek, ngahutang bacik haji karya geus hareureun. Bener banget. Aduh. Saudara jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, eta terupah nu kuarita. Tah aing ke di ditu. Salian ti upah di dunia ulang bakal lebih subur mahmur kumaripah wah jinawi. Gara-gara sedekah mulud, naon deui upah muludan teh bakal dibere sapaat moal berlaku di dunia, tapi kudu melalui kiamat ira kiamat ieu jauh dekat waktuna cuma dirahasiakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan sebagian di antarana tanda ataupun ciri kiamat geus dibejakeun dina kitab-kitab. Naon di antara ciri barang tereh kiamat?
di mana di lemur-lemur jelema geus teu loba nuneangan ilmu agama, nu balajar ngejah di pesantren geus teu aya, nu balajar ngejah di sosompang geus teu pati aya, berangkat ke pondok pesantren salafi ataupun disebut dengan bahasa lain balai rombeng geus teu aya, yai nu karolot geus mararaot, eta ciri yen kiamat akan segera terjadi. Sebab lamun di lingkungan timur mah di kampung Cilangkahan Bapak punten, dia lain simpuring mengeritik nyinggung urang dia, tapi yang menjadi omongan di belah itu mah cenah kudu sakola bae sebab pesantren mah masa depan. Di situ bukan di sini. Ini hanya dongeng sana dibawa ke sini. Ngomongna ulah pesantren gengsi lamun nyacakeun anak pesantren sebab pesantren mah masa depan. Ditanya ke simkuring, ayo masa depan jelema teh di mana? Apakah masa depan jelema hanya menjadi calon kepala desa? Apakah masa depan jelema teh hanya sampai jadi bupati? Apa masa depan jelema teh hanya gawe di pabrik egel? Lamun hayang nyaho, masa depan jelema teh lain saukur datang ke tingkat 1 di dunia ataupun tingkat 1 di negara urang, tapi masa depan jelema mah farikun fil jannah wa farikun fis sa'ir. Dibuka 2 pintu, 1 pintu surga, yang kedua adalah pintu neraka. Apa orang masuk surga, apa orang masuk neraka, inilah masa depan jelema yang menentukan. Mata dibelah itu mah lain disiar, mana ngaji amil, mana ngaji jurumiyah, mana ngelang ngasal, mana ngaji yakulu, mana ngaji impriti, alfiyah, johar maktun, membawa dia hidup saja mana, tapi disiar anu ngaji keren S1, S2, S3, S4. Saudara jemaah nu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, laju kiai urang teh ulah sakola kudu. Lamun jelema teu sakola teu nurutna Nabi, lamun jelema teu pesantren teu nurutna Nabi, sebab cik Nabi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Jawaban nu kedua. Tah lamun urang hayang sukses di dunia yang bisa macagang, di dunia yang bisa mempermainkan tentang gaya era globalisasi di zaman kolonial digital semacam iya, urang teh kudu sakol si batu sakol lu Freddy hahaha you dog iya kunan sebab aku ngerti bahwa maka kalau anda ingin selamat di dunia, karena dunia yang menentukan akhirat, selamat dan jelema di dunia insya Allah sebagian akan menentukan akhirat, urang teh kudu sakola. Karena dunia ini relatif, dunia ini temporer, dunia hanya sementara saja. Urang teh bakal balik ke akhirat. Yang ditanya di alam kubur bukan bahasa Inggris, bukan bahasa Spanyol, bukan bahasa yang lain-lain, bukan matematika, bukan fisika, tapi yang ditanya siapa Tuhanmu, maka yang akan menyelamatkannya fa'alaibil ilmi, ilmu akhirat asupkeun ke pondok pesantren. Maka mohon dibantu kepada Bapak Kepala Desa, pada Bapak RT, serukan semua pendidikan dari pertama kali pendidikan formal sampai pendidikan non formal, sekolah kudu, pesantren kudu. Itu anjuran Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah selamat di dalam permainan dunia kudu sekolah, ingin selamat di dalam penentuan akhirat itu pun kudu pesantren. Geus kitu kumaha? Ciri nomor kiamat mulai dari ciri tanda kiamat mulai dari di mana di pemerintahan, roda pemerintahan dipasang ieu ngarampong, dipasang ieu korupsi, diusung diunggulkan bahwa ieu cenah nu bahan membangun Indonesia mah teu cager keneh bae, dibikin di antara KPK korupsinya makin banyak, disuruh menjaga laut jadi bajak laut, disuruh mengatur raskin menimbul beas. Tuh enak dipasang ieu teh cager, dipasang itu korupsi, dipasang ngarampung, eta ciri kiamat akan segera terjadi. Di mana di rumah tangga yang sekupnya kecil, salaki geus teu boga pameunang sakali ku pamajikan. Salaki karak nek ngomong pamajikan geus teu kakunjungan. Salaki karak dua kecap kumaha mesti digibri. Boga pameunang karena gara-gara ketidakmampuan dalam segi ekonomi, tersabar lamun harta setik, tersabar lamun penghasilan setik, itu ngaranna tanda kiamat akan segera terjadi. Mana atuh kiamat anu menentukan? Salah satuna cing Allah Subhanahu wa taala, wahai Israfil,
Coba survei ke dunia ya kene anu adan menyebut Allahu Akbar 2 kali minimal barang ditinggali di kampung-kampung di masjid-masjid masih kena aya nu adan, berarti durasi alam dunia masih semakin panjang. Nu mata lamun bisa mah eta nu adan kudu diberi insentif ku masyarakat. Neuk ngeunaheun neuk teu ngeunaheun neuk merdu neuk merdu 1 orang 2.000 atau 1.000 untuk apa? Untuk buruh nu adan kunaon memperpanjang durasi alam dunia eta nu adan. Allah aing atur kana ceurian. Atur temangan sawarana aja. Atuh bere insentif kurang. Nah yang kesekian kalinya coba Israfil teh anak aya keneh ti Masri ka Maghrib. Dimulai benua Asia sampai benua Antartika anu keneh nyebutkeun Allahu Akbar 2 kali. Cik malaikat Israfil itu aya Gusti. Nah kalau memang sudah tidak ada lagi untuk yang memperpanjang alam dunia, Allah menyebut Allahu Akbar 2 kali, tiup wanjeun sangka kalamu, tiup semprongna, nah eta semprong gede, eta semprong malaikat Israfil, permukaanna lebarna 4 kali lega alam dunia. Permukaan semprong yang akan menghancurkan jagat raya ieu, permukaanna lebarna 4 kali lega alam dunia. Ustad, aya dewi malaikat sagede kumaha? Teu nyaho euy nya ieu tama. Jadi itu ditulis di kita. Kadang-kadang kan zaman kuliah jangan bertanya. Zaman kuliah mah zaman membuktikan dan buktikan, dibongkar, pesulap merah. Marcel Ladipal yang bernama asli Herianto, kan gitu, yang dibuktikan di zaman kuliah. Tadi tanya ku lamun semprong sangkan kala Israfil lebarnya 4 kali lega alam dunia. Bibir malaikat sebesar apa? Enggak tahu saya. Nah bila mana Allah menyebut Allahu Akbar 2 kali, cek Allah Teopril doang haji karya dengan petasan. Wadah. Bagaimana reaksinya? Paso ikoman pisamawati waman fil ardi. Seluruh kehidupan dari pertama kali manusia sampai jin, sampai satu hewan, semuanya mati, tidak ada lagi yang tersisa. Planet-planet benda angkasa dari pertama kali Pluto, Merkurius sampai bulan dan matahari hancur berantakan. Langit beradu satu sama lain, bumi menjadi hamparan perak yang mendidih, lautan menjadi api yang berkobar. Ponar paeh kabeh. Paeh muhun hidup hiji. Sanesna kitu Allah hirup payat kowa jurubika zul jalali wal ikram dengan Allah yang abadi, dengan Allah satu-satunya dat yang abadi, terkena ku kiamat maka dipaehan ku Allah kabeh urang dihirupan deui diesrakeun selama 40 tahun kehidupan. Dunianya sudah tidak ada lagi, di bawah hamparan perak yang mendidih, di atas 7 matahari ini menyorot kana poe, menyorot ka alam eta. Lalu yang ada di hidup Allah tak barang datang ke 40 tahun lilana Allah rek nyahirupkeun alam dunia rek mempertanggungjawabkeun seluruh kelakuan jelema diudangkeun ku Allah 10 malaikat. Malaikat mudabiro di pertama kali Jibril sampai malaikat Ridwan. Cik Allah harudang hidup-hidup ke malaikat Ridwan. Ayeuna Gusti kiamat. Laju cik Allah Jibril geula bawa batur anjeun nu salapanan teangkeun di mana Muhammad ayana. Kekasih kaula kuburannya di mana? Cik malaikat Jibril, buminya sudah enggak ada, ya Allah. Cari. Siar ku malaikat Jibril poreh-poreh dunia geus eueuh. Lantaran malaikat Jibril kecapean ngadoa ka Allah, ya Allah tunjukkeun di mana ieu kuburan Muhammad. Datang sinar ti handap pas leuwah Madinah, pas Raudhah aya sinar ka luhur. Cik malaikat Jibril iya kuburan Muhammad ditunjuk Allah Subhanahu wa taala. Barang datang ka pas pungan sumber cahaya kuburan Nabi dihudangkeun Kangjeng Nabi ti alam kubur. Cik malaikat Jibril, Muhammad bangun. Tehudang Kangjeng Nabi. Coba udangkeun ku anjeun Mikail. Cik malaikat Jibril. Cik malaikat Mikail, Muhammad bangun. Tehudang-udang. 10 malaikat membangunkan Kangjeng Nabi di poe kiamat di upah nomor kedua teudang-udang balik deui ka malaikat Jibril. Coba Jibril panjeun deui ngadua kalian. Cek malaikat Jibril, Muhammad bangun. Assalamualaikum. Cik Kangjeng Nabi ti jero. Oh, beh keluar. Hidup Kangjeng Nabi.
Di mana hidup? Akhirat cik malaikat. Akhirat ya. Muhammad cik kangjeng cik malaikat Jibril, sekarang jangan banyak bertanya dan jangan banyak memikir. Emangnya naon cik kangjeng Nabi urang? Allah Subhanahu wa taala parantos menyiapkan surga. Allah parantos mendekorasi surga dan mau dimodifikasi surga seindah mungkin. Segala fasilitas sudah diprioritaskan di surga untukmu wahai Muhammad. Dan ini buruk sebagai kendaraan super cepat untukmu berbuat karena buruk. Umat cik Nabi urang tah paheula di gudang teu dina poe kiamat. Cik kangjeng Nabi urang buruk tinggal buruk. Surga tinggal surga. Ai umat ai anu carangkeul, umat aing anu carape, umat aing nu bareak modal ngayakeun muludan di mana? Nabi geus nanyakeun umat di beu lah. Pak RT geus nanyakeun masyarakat di beu. Karak gudang dina poe kiamat, titah kala surga buak murok di mana nu tukang muludan teh. Cek malaikat Jibril atuh umat anjeun mah eta Muhammad can harirup. Can harirup sumuhun, adakah jaminan untuk umat saya masuk surga? Cik malaikat Jibril Muhammad, ulah khawatir cik Allah, umatmu paling terakhir dilahirkan tapi masuk surga pang pertamana. Umat anjeun moal aya hiji oge nu bakal asup, moal aya di bahan katinggalin di neraka. Nu mata kayu geura ilujeun kami. Seol beh malaikat bawa kangjeng Nabi ka surga, kakarak ditiup semprong kadua kalian, manusia hirup deui kabeh. Pancen muludan ngomong tentang kiamat, panduk ngabuka syafaat. Jawab beuna syafaat tadi buka eta heula mah. Terusnya. Dinuduh kiai apa ngolos saya. Coba terus jika eureun. Dan untuk boga pendirian. Jadi urang membongkar syafaat teh ka mana heula kudu dibongkar heula ka dieu syafaat mah. Salebih eta kakarak datang. Terus bongkar etana kakarak datang. Tabaran ditiup kok hari deui. Udah gitu pakaian tidak dipakai. Telanjang bulat semuanya jadi pertama kali umat kangjeng Nabi Adam sampai umat yang hidup di zaman sains teknologi tidak ada satu benang pun yang menutup auratnya. Mantap, lamun aya jelema kori tukang ngintip, di dinya ngintip eta. Bisi zaman kori maya nu klik. Saya sekarang akan klik orang yang telanjang pakai aplikasi VPN luar negeri tanpa ada sensor, terkudu di sensor intinya mah. Obe, ngenapsi geus teu mikiran busana, geus teu mikiran luak lieu ka lieu tadi tuh geus mikir hayang kesalamet dari dapur eta. Aya jelema anu gegetna monyet, aya nu awakna orang, aya nu gegetna babi, lawakna jelema macem-macem kumaha tingkah laku hirup waktu di alam dunia. Nah kulantaran saking teriknya hari kiamat akhirnya timbul kesepakatan rek menta tulung jeung syafaat, rek menta pertolongan kamana ya cik masyarakat ya urang ja urang datang ka dunia lain paling kucing ieu, urang datang ka dunia lain keluar ti belah batu, urang aya boga bapak kalau tulang teh Nabi Adam, coba urang neangkeun ka Abah Adam yuk. Reot jelema neangan pertolongan ka Nabi Adam 1000 tahun karak panggih. Assalamualaikum cik pengacara. Waalaikumsalam. Abah, ieu kami ieu geun ari-arian geus 1000 tahun. Di situ mungkin ada orang Balagung, ada orang Cijambu, Binuangun, Baringping, Cidangkahan, lomana. Nuk minta tulung jeung syafaat saking teu kuat panasna dina poe ieu. Kami yang selamat apa kami nu ka surga, apa kami nu ka neraka. Kumaha cik Nabi Adam, wahai anak incuku. Lain ku teu karunya ceng geuli kasep, lain ku teu karunya geulis ngeun abah teu bisa nulungan sebab abah izin ka Allah baheula cik Allah wala taqrabah di sajarah, silakan nikmati segala hidangan yang ada di surga dengan satu pohon jangan didekati atau jangan dipetik dan dimakan. Abah teu ka Allah, numantak abah teu bisa nyapaatan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Coba lempang kali itu ka Nabi Nuh. Datang ka Nabi Nuh 1000 tahun karak kami. Cik Nabi Nuh lain ku teu karunya kasep, lain ku teu karunya gareulis ngeun abah izin ka Allah Subhanahu wa taala baheula abah teh dakwah ka
imah-imah kalau lembur ke desa-desa 850 tahun dakwah nu iman 80 tahun ju abah pusing minta cah laut salam dunia. Nah ku dasar eta abah isin teu bisa nyapaatan. Coba kali itu kan Nabi Idris, cik Nabi Idris mohon maaf yang sebesar-besarnya. Coba kali itu ka Ibrahim 1000 tahun ka Ibrahim parak panggil barang datang ke Nabi Ibrahim, cik Nabi Ibrahim kaula teu bisa nyapaatan sebab kaula pernah ngabohong seumur hidup 2 kali. Nabi Ibrahim tidak bisa menolong memberi syafaat kepada umat karena dalam usia Nabi Ibrahim itu pernah ngabohong 2 kali. Ngabohongna nu teu dicarek ku Allah. Coba urang uji tibare toka kuring sabohong sabaraha kali. Nabi Ibrahim ngabohongna lain ngabohong haram. Teu dilarang ku agama, tapi Nabi Ibrahim teu bisa nyapaatan tinggal urang ngabohong geus sabaraha kali. Kadang-kadang urang ngabohong ka pamajikan bengol poe. Tukang usep di aya. Biasana tukang usep ka balong sok ngabohong mah. Ngan biasana teh dan tetakis ka urang dia. Sebab neng aa nuk berangkat gitu. Mere duit 10.000 ka pamajikan. Napakah seharian anak 2 jajan dan ibunya balik bah di pangalampahan dia akan deh jeung ka maneh ai kumaneh nu diingkeun dina peci 50.000 keurnaeun jang meuli ranang ge jang meuli keroto mayar barong sewa barong sapoe 30.000 nyarimi 5 kali per nyarimi 5.000 meuli rokok 5 bungkus karena ada pialaan yang 100.000 pakai dana piala. Pamajikan diberi 110.000 sementara mau dipakai kabalong 350.000 yang para blau. Atau itu cuma mending doa ibu supaya jadi laut. Atau kurang kumaha biaya laut mah. Ngomong tah kata orang sabaraha kali ngabohong di rumah tangga, sabaraha kali ngabohong di masyarakat. Nabi Ibrahim bae ngabohong 2 kali anu teu dicare ku hukum ngabohongna teu bisa nyapaat. Tak dari nabi ke nabi, dari rasul ke rasul, akhirnya tibalah kepada nabi yang diperingati malam ini Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, anta abdulul makhlukat, abda abdulul mawjudat. Kami ke 124.000 nabi minta tulung jeung syafaat nulungan. Kabeh bahasa mohon maaf, akhirnya tinggal yang terakhir minta tulungna kami ke anjeun sebagai nabi akhir zaman. Tah kumaha nabi urang mah. Nah mohon maaf deui henteu. Nabi urang mah gentleman. Nabi urang mah dengan segala kemampuan. Cik Nabi siap. Anu dosana sepet bitis belah dieu kaberes ya. Dirupna meureun waktu di dunia tukang nyepakan CR. Kaberes belah katuh. Anu dosana sepet betung belah kenca ya belah kenca. Eta meureun lumantak dosa sepet betung batu diakan, split diakan, aspal dilebeun. Kesik dihakan, segala macam diakan, dosana sepet betul ngaberes cika di belah dia. Anu dosana sepet beheng belah dia buri. Anu dosana ngentingal kerudung deui jeung peci belah harum. Kumaha cik Nabi menghadap Allah. Ya Allah, dihenteu-henteu ge umat kaula yo. Hirup di dunia boga dosa sepet bitis. Nges teu mikir-mikir umpamana ibadah embung dihisab embung asup ka neraka kumaha Gusti lamun kukuring dipenta ka Gusti supaya ulah tulus dihisab ulah jadi asup ka neraka naon Gusti aya karugian cik Allah Muhammad sapaat kaula geus didikeun ka anjeun terserah anjeun mangga kumaha dia bae cik Nabi wahai jelema nu boga dosa sepet bitis anjeun tetulus dihisab tetulus asup ka neraka geura asup ka surga. Alhamdulillah dosa gede teu dihisab teu jadi asup ka neraka. Nomor kedua, wahai Allah ieu pa umat kaula dosana sepet bujal ya loba-loba dosana ulah dijadi dihisab ulah asup ka neraka mun diasupkeun kana surga naon Gusti aya karugian cik Allah Muhammad aing mah kumaha dia bae reot anu dosa sepet beteung tetulus dia syukur ka neraka asup ka surga. Nu nomor katilu ieu dosa sepet leher sepet beheung Gusti ieu kudu mah dikerecek heula di neraka nu ieu mun ulah jadi dikanarakakeun ulah jadi dihisab asupkeun bae ka surga naon ieu Gusti aya karugian cik Allah mad pan aing mah kumaha dia bae
tilu golongan asup pada surga nuntut longar balik ya. Nomor kaopat dosa nu tinggal peci deui. Tukang bobok, tukang tarot, tukang ngaronojok sepiteng we tah. Segala dilakukan sehingga dosa melaput ka mata-mata. Minta ka Allah, ya Allah, ya umat kaula dosa nepi ka sepet bohong. Kumaha Gusti ulah jadi dihisab, ulah jadi diasupkeun ka neraka. Naon ieu Gusti teh aya bahan dina karugian. Cik Allah mad we tah tanya heula. Depending sagolongan mah ayeun peci deui itu katinggalan kerudung deui ku dosa tanya ku Kangjeng, hei urang dieu ieu dosa anjeun nepi ka dosa sepet peci nah dia hirup anjeun di dunia teh can pernah salat kitu. Cik eta jelema tara Gusti rumahmu dekat masjid dekat si dekat cuma dekat doang salat mah teu rumahmu dekat santri rumahmu dekat kiai, iya sih dekat-dekat cuma dekat doang. Kau lama kata santri jeung kiai sareukeut bae. Juga pula mah teu beneran ya kiamat. Dosa seket hulu masih ngalawat. Lagu, nah dia teh can pernah ngajakat. Ujung-ujung ngajakat Gusti kudu hirup ke kuring sangsara teu disojak. Teu can pernah puasa, sakit mah Gusti badan. Ditanya puasa Ramadan umur 70 tahun emak banyak emak. Coba hiji deui cik Nabi. Naon ieu anjeun teh pernah naik haji, bujang-bujang mau ngahaji Gusti, sakalian daftar oge, sakali daftar ka 18 tahun kudu ngeuwan. Tungtung nama percobaan kamari, salakina lempang pamajikan henteu. Kagok pulang teu ngahaji henteu. Kek cik Nabi. Pan mau ngahaji mah ceng. Teu kudu ka Mekah bae. Al Jum'atu hijul ukor berjamaah sholat Jumat ke masjid bagi orang yang belum mampu ke Mekah itu hajinya jangan apa naon anjeun teh can pernah Jumat henteu Gusti ba cikna laju kumaha kitu lamun ieu urang ninggal Jumat man tarokal Jum'ata bahwa kirdun sajelma nu ninggal Jumat kaum laki-laki bahwa kirdun eta teh moy jalma nu ninggal Jumat eta teh moy lamun eta monyet nu eta boga imah naon ngaranna? Hah? Imah moy? Lamun boga pamajikan eta monyet nu eta pamajikan naon? Lamun boga anak naon? Lamun eta rakyat di satu desa, palurah boga rakyat naon eta? Rakyat moy? Kumaha jangan keluarna motivasi bere rangsangan ku pamajikan ka geura Jumat jabi mah mung disebut pamajikan monyet. Do anakna Pak geura Jumat ke masjid jabi mung disebut anak monyet. Cik palurah Jumat dia aja aing mung disebut ku Yahudi bukan rakyat monyet. Mari kita hilangkan struktur kemonyetan di rumah tangga urang. Struktur kemonyetan di desa urang. Maka Jumat dan Jumat laksanakan. Nah hadirin jemaah nu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hiji deui cik Nabi aya Jumat ge telo. Waktu urang balagu ngayakeun mauludan yang dipimpin oleh Haji Karya dan rekan-rekan diprakarsai oleh ibu-ibu. Ieu dia urunan lunas henteu. Henteu Kangjeng. Lunas. Henteu. Laju eta nyiapkeun umpamana persiapan dari pertama kali pedium panggung untuk masyarakat undangan anjeun teh ngorbankeun tenaga mantuan henteu Kangjeng. Mere besek kata Nabi nah senek henteu Kangjeng. Cik Nabi katibulungan ieu ieu sagalan teh laju diasuhan hidangan ku masyarakat Kampung Balagung ilu ngadahar henteu Kangjeng rumah sawe kuring batu mau kek waktu eta mubali nyaritakeun syafaat Nabi ai dia arekeun ngajina beulah mana geus jalma nu eta nu dosa sepet hulu uring mah teu ngadengekeun dihareup jalamun kiai kereng bari melotot sari ka kula bae cik nu dimurid udah mama yang kasinggung nu matak mung deukeut-deukeut ka kiai sok sari nyarekanan kula bae komo bajing tutuyuk sepot jantung kula mah laju ai jangan ngagekeun di mana modelnya di ujung gitu kuring mah di kuek sorangan baik ngadenge mah ngadenge
ngadenge kuring teh bunga di nomor balagung anu sakitu nomor latifna bisa menampung sekian banyak jamaah kuring ngarasa bunga yang di kami aya maulidan kumaha Kangjeng Nabi syafaati li ahlil kabairi yaumal kiamati amin ahli maulidin Nabi sallallahu alaihi. Teu ngomong-ngomong sholat, teu ngomong-ngomong ngaji, teu ngomong-ngomong Jumat, teu ngomong-ngomong dosa nu lain. Lobana dosa geus jadi masalah sebab eta jelema ditempel ku syafaat Nabi dosa gede asup ka surga. Alhamdulillah ditengok ku Kangjeng Nabi hiji ge umat Nabi nu katinggalin asup ka surga. Baik itu penyelenggara maupun penghadir maulid Nabi kabeh asup ka neraka kabeh ditarik ku syafaat Nabi asup ka surga. Alhamdulillah di surga dinaon bae. Di surga teu kudu salat, di surga teu kudu ngajakat, di surga teu kudu mengaji, di surga teu kudu sedekah, di surga teu kudu ngaji. Sebab di surga mah ngaji ge entah kumaha eta bulu dan jangka surga. Ngaji jangka surga tadi geus nu katingalin asup kana surga ngaji ge simpuring tamat. Atuh ngaji naon deui coba ge. Urang dia geus hiji ge nu katingalin asup ka surga. Di surga mah ulin doang. Atuh eureun ngajina ge tamat beak pangajian aja. Panginten ibu bapak hadirin jemaah para ulama para kiai nu benerna eta teh tina perjalanan agama nu salahna mah tina kabodohan simkuring bae silakan diperbaiki direvisi. Mohon maaf dari segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.